wadah pikeun barea puseur seni jeung budaya ngarojong pariwisata. Padepokan Maya Sunda ngajarkeun seni tradisi ngembangkeun jati diri boga ciri nu mandiri seniman jeung seniwati bukti ciri nu sajati. Padepokan Maya Sunda boga pancemo utama bawa misi keur citrana. Kali apa? Oke. Baik, setelah kita mengupul goong, bisa kita berikan aplaus atau tepuk tangan untuk kita semua ya rekan-rekan. Oke, baik. Dalam hitungan ketiga Bapak bisa memukul gong. 3, 2, 1. Dengan ini Bandung Badminton Club Ngagengkeun Rasa resmi dibuka. Baik, terima kasih Bapak Ibu, kami persilakan untuk duduk kembali pada tempat yang telah kami persilakan. Terima kasih Bapak Sekdis, Ibu Kabid, Ibu Camat, dan juga perwakilan dari Camat Cibenying dan Buah Batu. Terima kasih. Oke, baik. Di sini masih semangat ya? Masih ingat tadi hello? Hai. Wih, keren banget ya. Udah pastinya udah pada nggak sabar ya untuk nonton penampilan. Bismillahirrahmanirrahim. Mega beras mengkaras pasilih kembang karet.
tempat padumukan kuring, tempat cicing, jeung tempat leburna diri kuring. Ulin lain saulin-ulin, tapi ulin nu matak nambah baraya. Tah di lembur kuring aya asih anu matri, ayanya anu surti, silih simbeuh ku kadeudeuh. Nya di lembur kuring babarayaan kudu pageuh. Nya di lembur kuring Bandung ngabanda indung.
tahun. Bandung Mesat, Bandung mancen dina kalang budaya Sunda, dina raraga eling haulna kota Bandung anu ka 212. Ngalangkan semangatna Bandung juara. Urang wangun pada bukan urang, anu urang, kurang jadi harapan urang sadaya. Padepokan Nanjeur, Bandung Nanjeur apanjang apunyu, rahayat sina maju. Bandung Mesat, Bandung agreng, hayu urang hijikeun rasa silih jaga silih bela. Napak dina budayana, ngapak jeung pangartina.
sangkan nyingratkeun komara bihari kamari jeung kiwari aya asih nyanding narasa dina dangding hariring ibing jeung tembang di tatar Bandung ngadeg pancek adeg-adeg anu boga ciri anu mandiri jadi pusatna budaya anu nyurup kana waruga anu jadi banda budaya padepokan seni Mayang Sunda.
menjaga nariksa seni budaya, jaga tali silaturahmi, sangkan nambihan rizki, sarang manjangkeun tali wargi. Sunda Jaya utama wujud kita.